wala yahzunka alladzina yusyari'una fil kufri innahum lam yadurullaha syai'a yuridullahu alla yaj'al lahum haddan fil akhirati wa lahum adzabun azim. Yang ulah membuat sedih ka anjeun Muhammad orang-orang anu bersegera karena kufur, sabab sanyana moal ngamadaratkeun sesuatu apapun ka Allah. Ente rek kufur rek iman teu jadi masalah, jeung Allah mah teu ngaruh. Yuridullah alla yaj'al lahum hadza, Allah ngamaksud moal mere jatah, moal mere bagian kamaranehanana fil akhirati, di akhirat, moal mere jatah surga maksudnya. Walahum adzabun azim. Begini, jangan engkau bersedih karena atau kepada orang-orang anu kufur. Jadi begini, seseorang itu menjadi beriman dan tidak beriman itu sanes urusan orang. Jadi lamun orang dakwah misal, terus manehanana teh anger wae kufur gitu, terus orang teh sedih, nah make sedih dah urusan iman jeung teu iman, urusan Allah lain urusan ente. Benernya. Tapi Nabi Muhammad teh sedih gitu. Dia teh dakwah aya keneh we nu kufur gitu nya, aya keneh anu benci kana Islam. Padahal dakwah kurang kumaha tuh. Nabi Muhammad kurang kumaha bageurna, kurang kumaha alusna. Tapi anger we gitu. Aya keneh anu kufur. Terus Nabi Muhammad teh sedih, dihibur ku Allah, wala yuhzin ka, anjeun jangan bersedih alladzina yusyari'una fil kufri. Karena anggar tahum amlam tungdirhum la yu'minu. Dibere peringatan, teu dibere peringatan anggar si eta mah da moal iman gitu. Ya. Nah iya kadang-kadang anu sok urang kadang-kadang sok poho gitu. Jadi seolah-olah hidayah teh milik urang gitu. Kadang-kadang sok urang sok poho gitu. Padahal hidayah teh usaha nu Allah. Anu kudu ditanya ku urang teh, ieu urang geus maksimal can ikhtiarna gitu. Ya. Kan nu jelas mah Nabi Muhammad ge aya sedihna gitu ningali batur teu daek iman sedih. Sedih lainna naon karunya gitu. Karunya si eta teh. Kaya hoe kafir cik atuh imanna dibawa iman teh kan karunya ya. Terus orang teh sedih, itu manusiawi. Makanya dihibur ku Allah wala yuhzinka. Nah sekali deui ya urusan hidayah mah urusan Allah. Itu sebab dina ngajak batur untuk benar, dina ngajak batur untuk iman, ulah tapi kan keamek-amekan betul. Nah emang ku Allah nangis kitu ya dia amuk-amukan gitu. Sampai ari sia teh kunaon nya mah teu daek wae babalik pikir. Geus puguh ku Allah anu dikitukeun nah kada nyere kanan jeung nyere kanan Allah ente. Oh ya, enggak punya hak kita marah naon kayak marah. Sedih ge ulah komo atuh ambek. Nah, wala yahzum ka sedih ge ulah. Jadi orang dakwah terus si itu teh teu daek we dibawa ku urang teh, teu daek diajak kana bebeneran. Terus orang sedih, sedih ge ulah. Komo atuh ambek. Sampai ka ngomong kieu, teu kahar ti aing mah cenah. Geus dipapatahan, geus ditenggeulan, geus dikukumaha, anggeus si eta teu daek babalik pikir, teu daek tobat. Nah ngomong teu kahar tidak ku Allah geus kitu eta. Jika nu protes ka Allah ente. Paham ya? Mulai kali dia sedih ge ulah komo atuh ambek. Tinggal doakeun ka Allah. Ya Allah. Kunaon saya setting jalmi teh kayak hidayah anjeun. Ya kitu jeung kudu ngambek atuh.
Tak saya masuk ke harti dah mau ceramah karena amuk-amukan aja ke harti. Ya lamun di mending kan yang ngamodor lah stand up komedi daripada amuk-amukan mah. Mending gitu. mending itu juga loba lah gitu ada ceramah atau kadang stand up komedi gininya. Ya mendingannya gitulah daripada nu kadang amuk-amukan. Wah sagala di jeung kesana teh anehna teh dikesankan si eta teh kawani gagah. Kalau Imam Syafi'i lamun erek ngomongkeun ngajakan urang kana bebeneran gitunya terus erek nunjukkeun aib kuring cenah bawa kuring teh ka tempat anu eueuh batur dalam di tempat loba batur mah eta lin rek ngajakan kuring tapi rek ngerah-ngerah kuring nya kan gitu nu bener-bener ya mongkoh ngajakan bener tapi di tempat umum hayang viral gitu. Itu teu bener konsep dakwahna geus teu bener gitu falsafah dakwahna geus teu bener. Ulang ya, sedih ge ulah komo atuh marah sabab anjeunna kitu teh ti sae teh ti Allah angdartahum am lam tungdirhum la yu'minu. Jadi emang ku Allah gitu. Itu sebab sekali lagi ya urusan tarbiyah, urusan pendidikan, urusan hidayah mutlak hak Allah. Nabi Muhammad gitu gaduh hak. Eta mah hak Allah. Ada orang yang salah memahami statement saya. Statement saya itu Nabi Muhammad tidak sukses dalam mendidik umat. Itu disalahpahami, disebut ngahina Rasulullah. Nah, lain ngahina Rasul. Saya ngomong fakta tingali. Ketika Rasulullah wafat, para sahabat itu berperang. Itu kan fakta itu. Nanti Rasul sukses dengan didik para sahabat. Nanti sukses. Da urusan pendidikan, malain urusan Rasulullah, itu mah urusan Allah. Benernya itu memang batas manusiawi Rasulullah tidak masuk di tarbiyah. Amun Rasul sukses meureun ketika Rasul wafat sahabat teu perang kan? Ya, para sahabat berperang teu? Berperang. Walaupun dengan ijtihadnya masing-masing dan setiap ijtihad itu pasti benar. Al ijtihad la yanqusu bil ijtihad. Ijtihad seseorang tidak bisa menghapus ijtihad anu lain. Urang hormat kepada sahabat. Hormat kepada sahabat. Tapi nu ngaranna perang ada salah. Paham ya? Salah teu? Salah. Makanya sekali lagi Rasulullah tidak sukses dalam mendidik karena pendidikan mah lain urusan jelema, eta mah urusan Allah. Paham ya? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rob itu artinya pengayom, pengurus, perawat, pendidik. Rob itu. Makanya bahasa Arabna pendidikan tarbiyah. Itu bahasa Arabna pendidikan itu tinarobba, tarbiyah. Lengi urusan hidayah, urusan pendidikan itu mutlak urusan Allah. Nabi Muhammad sendiri nggak bisa. Tak aya paribasa cenanya Nabi Muhammad teh teu bisa ngaislamkeun emangna sorangan Abu Talib. Cenanya walaupun teman-teman Syiah ngambek tah karena statementnya tanya cek teman-teman Syiah. Intina Nabi itu nggak punya hak untuk memberikan hidayah. Dah hidayah mah mutlak urusan Allah. Statement tadi Rasul itu tidak sukses di pendidikan nggak benar karena sukses dan tidaknya pendidikan itu bukan hak Rasul tapi hak Allah. Dan ini kenyataannya ketika Rasul wafat meninggalkan para sahabat yang berperang. Saya ingin
ayalah viral tuh di medsos mah rame lah namanya itu ya, saya nggak akan sebut namanya itu, Gus X gitu ya. Saya akan sebut orang kan wah hebat gitu, ngomong ke hebat lah ya, karena beliau cerdas, saya juga tahu beliau cerdas. Tuh waktu ketemu tuh di Bandung satu makom lah, pas beres itu udah jadi seleb ya sekarang. Saya tadi heran, wah enggak Kang, saya tadi heran gini, Gus belum sah jadi intelektual muslim sejati kalau belum bicara para sahabat secara serius dan benar, cek saya itu. Wah sampean kan Syiah gitu jadi namun orang ngobrol para sahabat serius itu kan, sahabat itu lain nabi, akan nampak kekurangannya, kelemahannya, kehilafannya gitu. Nah masa kalakuan juga kayak gitu Syiah gitu. Nanti di Ahlussunnah kan namun sahabat anu awon itu tidak disebut namina kan, tapi unasun rajulun lamun robaan rijalun tidak disebutkan namina, tersopan gitu. Nah orang Syiah kan kebutuhan ilmiah jangan kudu disebut ngaranna. Itu dilematis itu. Saya lamun baca para sahabat itu, samangeunnya gitu teh. Ya ulah diomongkeun ge lain di masalah keur doktrin Ahlussunnah wal Jamaah mah kulluhum udul. Setiap para sahabat itu adil. Setiap sahabat itu doktrin. Ari doktrin mah lain ilmiah, doktrin mah itu patokan. Orang Syiah saya lagi baca kitab biografinya Imam Thabari. Imam Thabari itu orang yang pertama kali nulis itu tafsir. Yang pertama kali membikin tafsir Quran ditulis dari Al-Fatihah sampai An-Nas itu Abu Ja'far At-Thabari, Imam Thabari. Saya kitab tafsir Thabari. Nah, Imam Thabari itu wafat ya. Bunga nu narima wafat. Dimakamkeun di dia remung sararea. Sampai Imam Thabari itu dimakamkeun di rumahnya. Karena ditolak oleh semua. Oleh datang ke pasarean ieu tolak. Kenapa ditolak? Karena dituduh Syiah. Itu tuh anu pahala lintas disebut Syiah. Karena Imam Thabari itu dituduh Syiah. Anu paling berani Imam Thabari itu dia berkata bahwa hadis Ghadirkum itu sahih. Waktu itu nganggap bahwa hadis itu tidak sahih, terutama kekuasaan dinasti Abbasiyah, dinasti Umayyah tidak menganggap itu hadis Ghadirkum itu sahih. Padahal itu sahih kan, secara Ahlussunnah itu sahih. Nangan bedana sok sering saya diobrolkan. Jadi Imam Ali sebagai penerima wasiat gitunya, pengganti Rasulullah itu bukan dina urusan agama, tapi dina urusan Bani Hashim, dina urusan keluarga. Ya, kurang makan memahaminya gitu. Jadi wasiat Rasul ka Sayyidina Ali sebagai wasi, sebagai penerima wasiat gitu. Tak dina urusan Sayyidina Ali jadi pemimpin Bani Hashim, lain jadi pengganti Rasul dina agama lain. Ya, jadi kita dan teman Syiah beda dalam menafsirkan. Kita mengakui itu hadis sahih, tapi kita menerimanya, memahaminya sebagai wasiat keluarga. Teman Syiah memahaminya sebagai wasiat agama. Intinya Imam Thabari berani itu ngomong sahih, wah dicocok saudara. Saudara.
Terus Imam Tobari, Abu Ja'far At-Tobari itu membolehkan sholat jama nu diringkit kabeh gitu. Ini salat jama teh misal asar lohor, asar, maghrib, isya dina waktu lohor. Atawa lohor, asar, maghrib, isya dina waktu isya. Jadi diringkit kabeh patanana gitu. Itu kan fikih Syiah. Nah, Imam Syafi'i itu, Imam Tobari itu bilang itu sahih. Boleh. Pokoknya banyak dimusuhi. Cek saya teh atuh dan kitu mah geus sak mangeun lah diomongkeun. Cek ucil lah bawa sok itu eta mah rahasia cil. Kan ari cek Syiah salat itu 5 kali 3 waktu. Waktu siang, waktu malam, waktu subuh. Nah, waktu siang itu lohor asar 1 waktu, maghrib isya 1 waktu. Itu cek Syiah. Terus subuh. Ya nu ngaranna salat jama itu ngumpulkeun waktu siang jeung waktu malam dina waktu siang jama takdim. Ngumpulkeun waktu siang dina waktu malam disalaksanakeun dina waktu malam jama akhir. Ai urang makan lohor asar, maghrib isya kan gitu nya. Ai urang mah Ahlus Sunnah. Syiah. Nah, Imam Tobari itu ngomong begitu. Makanya hebat itu. Imam Tobari itu di penjara, wah gitu. Hebat, tapi dia hebat lah. Terus anu dituduh Syiah itu Imam Tobari, terus Imam Tirmidzi. Sama, itu ahli hadis itu. Sama dituduh Syiah. Ngecek saya gitu. Imam Syafi'i sendiri kan pernah dituduh Syiah. Imam Syafi'i. Kalau mau naik pintar dituduh nanti Syiah gitu. Tiba heula kita juga nantinya tiba heula atau rumus bola tuh. Sampai saya ngomong gitu tadi. Itu di forum itu. Fakang Fawzi itu ngomong sahabat Rasul aja. Seru ya ngomong sahabat. Biasa Syiah itu begitu. Walau beri serinya gitu. Tapi yang naik daerah udah. Ada kembalikan apa kamu sedih ge ulah kamu atuh amek kamu ngambek sebab sadayana ge tial jelema kita jadi Kristen geus dipapatahan anger we Kristen emang tialo kitu lain urusan urang juga ngamuk sedih ge teu meunang pikir-pikir mah jiga eta tuh jiga Nabi Yusuf Nabi Yusuf ya anu dakwah 40 tahun dakwahnya 40 tahun Nabi Yusuf tuh anu abus karena umatna anu abus Islam kan 25 jelema fansnya itu cuma 25 dakwahna 40 tahun followernya itu cuma 25 stres Nabi Yunus itu kan sampai ke laut gitu kan lalu ngecemplungkeun diri kan pas ngecemplungkeun diri dimakan ku ikan nun gitu sampai doa teh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minaz zalimin teh naon tadi ambek karena keputusan Allah satu nya kan nomor hidayah mah Allah lain ente meureun cek Allah teh kan gitunya nomor hidayah mah aing lain ente. Nah, Nabi Yunus tuh stres tuh, sudah Allah 40 tahun, ayo follower kan 25. Ucil main TikTok, nges 2 tahun follower nanti gitu ya 20 masih gini, stres itu bisa dibabet ke nurin HP nantinya. Nabi Yunus, satu itu, kenapa sih saya beriman? Satu itu Nabi Yunus tuh. Kedua, dia lari dari peperangan, dakwah terus kabur ke laut kan, sampai ngecemplungkan diri. Makanya doana la ilaha illa anta subhanaka. Nah itu para nabi itu begitu ya. Para nabi itu selalu mengaku dolim. Subhanaka inni kuntum minaz zalimin. Eta teh nabi tuh. Tak kalau aya jelema
aing teh suci goblok we nabi ge ngagodolim. Kan ayeuna aya nu kitu nya. Oh cenah ku kuring istighfar hareupeun kuring suci deui cenah kan moal disebutkeun ngaranna. Aya kana mursyid tarekat cenah nu kitu teh. Manya mursyid tarekat kitu padeuet. Rasul ge semua nabi ge ngakuna zalim. Nabi Adam mah Rabbana zalamna tuh Rabbana zalamna. Hari yang aku suci. Ampun ya. Ente mah leuwih nabi. Udah. Ulanginya. Mun make kias aulawi teh kieu sedih ge teu meunang komo atuh marah. Alladzina yashtarawna fil khabri innahum la yadurullaha syai'a. Sesungguhnya Allah tidak akan moal ngamandaratkeun ka Allah sesuatu apapun. Moal ente rek iman, ente rek dolim, ente rek kafir sugan berkurang kekuasaan Allah. Tuh. Urang teu salat, urang salat anggar we Allah mah kawasa. Teu ngaruh jeung Allah. Ente rek iman anggar kalawasa Allah, hebat. Ente rek teu iman anggar hebat. Terus ente ayeuna sedih, ada yang cirikan naon ente. Allah ge tidak berkurang apapun. Nah, ente kadang ciri gitu. Da anu lucu, urang kadang amek-amekan. Nah, ente amek-amekan Allah ge teu ngambek. Ente ngaleuweuhan pangeran. Ya kan, ya kadang-kadang lucu. Urang teh sadar mana hak urang, mana kewajiban urang. Hak urang itu nyampaikeun basyiron wa nazir, mere peringatan eta. Nah, maka amek-amekan ari henteu misal tentu turut ka urang mah nya. Yang geus ku Allahna kitu eta. Yuridullah alla yaj'alallahu alla yaj'allahum hadza. Allah bermaksud mereka tidak akan dapat bagian fil akhirah di akhirat. Walahum azabun azim.